billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yahsabanna alladhina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlihi. Ya Allah. Wa la yahsabanna jeung ulah nyangka temenan bisa walayah sabanna sawala tahsabanna. Ya dua kiloan lawan wala tahsabanna berarti ukhotu. Terus pakai iya pakai tali ininya ya bela walayah sabanna jeung ulah nyangka temenan saha alladzina jalma-jalma ya bukholuna anu pada meditkeun pada maretkeun iladina bima kana perkara atan mapari hum ka iladina saha Allah Gusti Allah Ta'ala fadlihi nyatana tina fadl Gusti Allah maretkeun teu naik zakat ulah boga sangkaan buat hari itu korekna teh tak khairun leuwih hade lahum kaladina jelema mati padahal mati Gusti Allah ditah zakat teu naik zakat kade ulah boga sangkaan hade medit teh marukankeun bakal beunghar meditna marukankeun bakal alus di dunia lagi mau jadi Tuhan memberi padahal mah teh fadl Gusti Allah nya pamere ke Gusti Allah kabeh oge kahade jelema anu medit ulah boga sangkaan medit teh halus medit teh halus bal huwa syarrun bal huwa balita medit perkara anu dipake medit teh perkara dikorekkeun korek pada teh syarrun goreng lahum kailadina teh goreng lain hal saya tawakuna ma bukhilu bihi ma bakhilu bihi yaumal qiyamah saya tawakuna bakal dikongkorongkeun bakal dikongkorongan ieu jalma-jalma nu teu daek zakat teh mati makana perkara bakhilu mati ieu tidak bikal di perkara yaumal qiyamati dina poe kiamat kita bakal dikongkorongkeun bakal dipegang biaya ja'ala hayatan fi nuki gambaran kira tadi jadikeun orai dina punduk teh lain dengan saukur meuli tanhathu kama warad badafil hadis dijadikeun orai meuli dina beuheung bari terus macokan kayak tadi tanhathu nyogotan eta orai kayak tadi satu madin hadis jadi bakal jadi mamalah dia bakal jadi kasangsaraan diberi harta ke Gusti Allah tapi tidak zakat padahal mana Gusti Allah walillahi mirathus samawati wal ardh walillahi jeung eta kagungan Allah mirathus samawati ari waris pirang-pirang langit wala jeung bumi aya isu ba'da fani ahliha da bumi langit kabeh nu Gusti Allah nu boga teh Gusti Allah. Nah, ayeuna ku Gusti Allah teh ditundaan manusia dinya. Ya makhluk-makhluk Allah lah, punya kabeh. Ya
manusia jin sesatuan segala rupa dipundak di langit jeung di bumi teh. Oke, dan tetep kabeh oge nu caricing di langit caricing di bumi teu aya anu teu ngabogaan kana saeutik oge perkara anu aya di langit jeung di bumi secara hakikat. Da kabeh ge Gusti Allah. Nu ngieuna Gusti Allah, nu ngurusna Gusti Allah, nu bogana Gusti. Ke begitu kiamat aleueuh kabeh kembali di kabeh ka Gusti Allah. Nu Gusti Allah kabeh oge. Sehingga kusantun Gusti Allah teu bisa digunakeun di luar aturan Gusti Allah. Sehingga urang ninjeun bekerja. Jadi nu aya di urang secara syariat milik urang eta teh ngan saukur aya hak pake di urang. Teu aya hak milik secara hakikat. Sawah menang meuli, bener-bener meuli secara syariat kalau urang. Bukan sawah. Nah, tapi secara hakikat Pak, oke ini anu urang. Yang lain Gusti Allah. Ya, Gusti Allah. Boga hak pake unggul sok pake. Ngan angger sabu aya nu bogana, walidaun nu boga dalam dipake henteu sesuai jeung aturan anu bogana. Sok pake. Kabeh aya dalam dunia. Termasuk awak urang. Awak urang lain urang. Ya, urang mah ngan saukur boga hak pakai wungkul. Kok pake cek Gusti Allah. Lain urang awak urang oge. Gusti Allah. Mata teu bisa awak urang diperlakukeun henteu sesuai jeung aturan Gusti Allah boga. Itu. Hak pake lamun didolim ku urang haram hukumna. Sakeun cengkan silet dikeuretan itu teh. Eta teh haram teu beunang. Waduh bae sebrokan mulai teu cenah leungeun duit cek saha deui. Gusti Allah. Mata teu meunang di kumaha-kumaha awak. Teu meunang di dolim boro-boro kitu nya. Cengkana tai di lambung kotan kana ieu haram teh. Makanya awak lain urang lain. Gusti Allah. Haram badan urang lain urang. Tapi urang mah boga hak pake ukur. Lamun ruksak ya kudu dihadean. Ya, ruksak kudu dihadean. Mun geuring teh kudu dibubaran. Rucakkeun teu bogaana teh make bae sampean ruksak teh dihadean. Hadean lamun ruksak teh geuring teh bubaran ulah. Lah kajeun kaci sing inget kalau boga. Jadi lillahi mirathus samawati wal ardh. Allahu bima ya'maluna khabir. Allah jagari Gusti Allah bima kana perkara ya'maluna anu digawe ilatina takhbirun anu maha waspada. Kabeh kauningan moal aya anu lepas tina pengawasan Gusti Allah. Kusabab Allah waspada kabeh kaunina payujazi kulli. Allah bakal ngabales kabeh kana apa perkara digawe mulai lepas tina pengawasan Gusti Allah. Laqad sami'a Allahu qawla alladziina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyaa. Laqad sami'a yakin sing gemina geus teman-teman ngalung usaha Allah Gusti Allah. Qawla alladziina kana ucapanana jalma-jalma qala anu ngomong iladziina. Pokna innallaha faqirun, innallaha saestuna Gusti Allah fakirun fakir
Wanasna jeung ari kami tania usuki aya teh jama-jama ngomong kitu Allah fakir kami nu beunghar mah golongan saya tak urang Yahudi itu qalu ulama nazala man dzalladzi yuqridu wa qardan hasanan nalika ayat dina Quran aya man dzalladzi yuqridu wa qardan hasanan fayudo ifahu ada afa mudha'af itunya pada ayat sing saha jelema anu ngahutangkeun ka Gusti Allah oh berarti Allah teh fakir itu mah cep itu lah Yahudi dipakai kuyon ngandenge ayat eta dibacakeun ku orang Islam kadang kurang Yahudi kalah ka diseukeurikeun oh ari kitu beuteunan pangaran orang Islam teh fakir makanya mereka ngahutang segala rupa tentunya gembel-gembelan kita dibalik ke dana berlipat ganda wah iya masih gak tukang iya cara sih gak pakai emok sudah itu dia kalau mau cek ketua kalau kadang gonian pas tak kalau lamun Gusti Allah sugi mah ngahutang ayo meminta ngahutang mangdalladzi yuqridullah qardan hasanan sing saha anu ngahutangkeun ka Gusti Allah lalu hutang nu alus kena bakal tikol-tikol berarti Allah teh ngahutang itu mah lamun Allah ngahutang berarti fakir ngomongna orang Yahudi ada yang maksudnya teh lain kitu eta mah babasan orang Yahudi pake dan peta omongan teh kamu dengar Gusti Allah sanad tuku maqalu wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqqin wa naqulu wa al-hariyah sanad tuku bakal nuliskeun kami nu agung cek Gusti Allah ena murubikan di maqal geusna kami bakal merintahkeun ka malaikat supaya nulis kana perkara anu diucapkeun ku eta orang-orang Yahudi di mana dituliskeunana fi sahaifi amali dina buku-buku lambaran buku tulisan eta jalma-jalma kafir ambehna ditulis li jazaw alaihi karena dibalas engkeuna itu dibalas engkeuna eta omongan teh paduka ka Gusti Allah itu awas tertulis tercatat tercatat engkeuna dibalas wanak tubuh jeung bakal nuliskeun kami terus namarentahkeun supaya malaikat malaikat atid ari ka jalma kafir wa warqib atid beureunya ka jalma muslim beureunya kibatid teh jalma kafir mah dawuh ka alusanana itu mun malaikat raqib teh ieu kanggur beureunya qatlahum kana mateni eta urang Yahudi alam dia ka para nabi beukal hakikat kalau tanpa wa naqulu binuni bayai saya qulu wa naqulu jeung ngucap kami kae jalma-jalma Yahudi di akhirat ngalakuman lisan malaikat dan moal panggih Gusti Allah ari jalma-jalma kafir mah parentah naon oge itu melalui lisan malaikat jadi gerokeun zuku geurasan anjeun azabal hariq kana seuneu neraka anu nutukeun nya sok bari dialungkeun teh bari dialungkeun teh tah kok tah diasolkeun teh kok tah lebok usiasaan sebenarnya geus kitu lung dialungkeun geus dialungkeun ya di pangucap ti malaikat dzalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laisa bidzalla lil abid dzalika itu siksa
Eta teh bimasa perkara qadamat anu ngaheulakeun aidikum apa paranjeun kabeh. Tah bongan baheulana doraka we kop tah. Wa anna Allah yaksasuna Gusti Allah ta'ala henteu Gusti Allah ta'ala dzalamin abididul min anu zalim lil abidika hambana. Allah mah teu zalim awak sorangan. Ya, itu. Allah moal nyiksa tanpa dosa. Allah moal ngurangan ganjaran tina amal moal. Itunya. Allah moal nyiksa tanpa dosa. Bongan sorangan.